Siap terjadi janji terus bus. Mangga di atas lah dia hoyong jadi janji sih. Soalnya liriknya emang rada kanyanyariannya. Pengalaman. Tadi ah nya ulah-ulah diturutan mau jadi janji nu gantung diri teh nya. Sok cenah jadi janji. Awas ulah robih deui komo deui dalil janji. Hiji nepi ka diri jemput pati. Abdi sareng salira pada-pada mika cinta. Susah senang sasarengan geus pait kaduaan. Ulah jadi janji, ulah jadi janji. Komo deui aya niat nyandung deui. Ulah jadi janji, ulah jadi janji. Komo deui aya niat nyandung deui. Kadang Tah, teteh, atas. Ayo, kumaha ya teh jalur janjina atas. Bawa-bawa jadi janji bayar lagi nya. Sesuai lagu. Nah, teteh pada nyanyi kali ya teteh. Lagu ieu. Lagu lagu buhun cenah teh bambu hideung nya. Baik. Aya lagu bambu hideung. Ah, tuh ah burung kapayeun ieu abis sakedeng deui bisa nih pulang. Pak Camat gitu tuh di Pak Camat. Pak Camat, Pak Camat, omong ieu. Bapak Camat kapayun heula. Bapak Camat kapayun heula ya bambu hideung Pak Camat. Oh, Pak Camat. Terus bobos. Can bobo Pak Camat apa can bobo kali ya lah tuh Pak Camat happy obrolan. Oh, cenah bambu hideung terakhir ini lagu terakhir. Sok cenah di introan heula aku mah. Sampai awal ait. Diri. So so la li wa o wa o wa e. So so la li wa o wa o wa e. So la li wa o wa e. So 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 la li wa o wa e. La li wa o wa e. So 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 la li wa o wa e. Baik. Dirasukan tematur lancingan oge lanjut. So la li wa o wa e. So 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 la li wa o wa e. Cinta sanes komodo tidak bisa dibeli-beli. Acan ayeuna keur trendy atawa ditawar-tawar najan dibayar ku dolar abdi mah dan teu hayang. Aduh Kang Playboy, aduh Playboy, Kang lalaki mah di mana-mana di samping keur bogo satoko raut keur keur dan penasaran. Lalewa oh wae aso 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 lalewa oh wae. Aso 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 lalewa oh wae. Sudah. Alhamdulillah tah. Sok. Atasnya. Tah sakitu geningnya ti grup GMB teh. Hapunten upami seueur kalepatan. Semoga bisa bertemu di lain waktu.